Yang saya hormati Pak Asep beserta jajarannya, yang saya hormati Bapak, Ibu, alhamdulillah panginten dinasaan Mayena Bajenas sareng PDAM atau sawarang kali kolaborasi panginten di Antawisna dina santunan. Panginten adapun santunan anu dikaluarkeun ku Bajenas mata-mata eta memang artos mujahi PDAM anu bayar Jakarta ka Bajenas Kabupaten Garut. Nah, telah saatusna dikumpulkeun disalurkeun deui diurikeun ka mustahik mujahi PDAM gitu dibagi-bagi sadayana. Begitupun dinas-dinas anu sanesna gitu. Tah, punten panginten pilih dina penyaluran anak kira optimal panginten margi memang kabajnas kabupaten Garut seueur anu ngajengkeun anak sanes di PDAM wae di dinas-dinas anu sanesna makana aya anu masih kira akomodir dan lain sebagainya memang masih seueur. Alhamdulillah panginten Bajenas Kabupaten Garut tiasa ngiring ngarojong karena kegiatan anu diayakeun ku PDAM di Palembang. Hatur puntenna saruna teh pimpinan Pak Haji Asep tiasa sumping ka dieu makana didelegasikeun ka Primados panginten mudah-mudahan teu ngirangan rasa hormat panginten. Saurna ngapresiasi pisan kegiatan anu diayakeun ku PDAM di Palembang. Segitu panginten anu biasa diberikan di Bajenas Kabupaten Garut. Kirang langkung nah punten anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu, dua, tiga.